Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancag harapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik bagian halaman 72 bagian qauluhu faidatun hukiya annamra'atan. Qolal muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah. Hukia geus dihikayatkeun naon annamra'atan saestuna ari hiji istri zahaba eta indit itu imro'ah atanapi berangkat ila dukani ka hiji warung lisyaroi karana rek barang beli. Falaman tahat mangka samang-samang sa tepi itu imro'ah ilaihi kana itu dukan khoroja tah kaluar naun rihuha anginna itu imro'ah. Pa asparo tului koneng naun wajhuha raraina itu imro'ah min syiddatil khajali tina banget tina sabab banget erakna. Faharopa tului uninga unsah sohibudukan anu ngabogaan warung atanapi toko warung lah. Zalika kana itu ikhroj. Falama sa'alat mangka samang-samang sa naros itu imro'ah huka itu sohib ansyai'in tina hiji perkara ajaba tah ngajawab itu sohib haka itu imro'ah bi akhoro kalawan anu sejen. Jadi nanya A dijawab B, nanya B dijawab C gitu. Wahakada jeng etanya kitu deui miroron barina bulak balik ala hayatil asomi netepan kana tingkahna anu torek. Litatuna karena supaya nyangka itu imro'ah annahu kana saestuna itu sohib eta asomu anu torek. Li ajli satri aurotiha karena arah-arah nutupan kawirangna atanapi kaerana itu imro'ah. Fadona tuli nyangka itu imro'ah bidzalika kana itu asom anna hadza rajula karena saya sunnah hari iyalah laki te eta asomu anu torek. Wadahu jeng saya sunnah itu sohib eta lam yasma tenguping itu si sohib hurujarrihi karena kaluarna angin min hati itu imro'ah. Pan basato mangka narima marahmai naon wajuhuha raraina itu imro'ah. Wa farohat jeng bungah itu imro'ah bidzalika kusabab itu lam yasma. Sumadahaba tului balik itu imro'ah walam tashtar jeng te barang beli itu imro'ah minhuti itu sohib syai'an kana saeutik oge. Lantaran tukang naona tukang warungna torek gitu. Jadi temelina naon. Suma apado tuli ngaloberkeun salo Gusti Allah annuro kana cahaya ala qalbi dzalika rajul kana hatena eta lalaki. Warozako jeung geus ngarizkian Allah huka itu sohib atanapi rajul al kasyafa kana kasyaf. Bisababi satrihi kusabab nutupanana itu sohib lahaka itu imro'ah. Au ala muslimin atawa kajalma islam. Istihkoron karena ngahinakeun lahu kaitu muslim ayal muslimi tegasna kaitu muslim wa innama muhramu jeung pastina diharamkeun soteh naon istisgorun ngareken leutik ia ta'adha anu bisa milara anjalma bihi ku itu istihkor al-mustahza'u bihi al-mustahza'u bihi ka anu diguguyon kenana. Lima karena perkara bihi anu eta tetep dina itu umate minat tahkiri ari tina ngahinaken watahawuni jengalalaworaken. Wadalika jengar itu istihkor tarotan sakapun bi ayyad haqqa eta kurekaan yen
Nyeng serikeun jalma ala kalamihi kana omonganana itu muslim. Ida takhbato di mana-mana ngomong itu si muslim pihi dina itu kalam, di mana-mana turun itu si muslim pihi dina itu kalam. Walam yantadim jeung henteu nyusun itu kalam. Sabalang bentor ngobrol nanti tuli disengserikeun. Aw ala afalihi atawa netepan kana pirang-pirang pagaweanana itu muslim. Ita kanat di mana-mana bukti itu fi'lu teh eta musyawasatan anu kagok. Kadohki sapertikeun jeung serikeun ala hifdhihi kana talaranana itu muslim. Wa ala sanatihi jeung kana karajinanana itu muslim. Dijieunan pagawean. Wa ala suratihi jeung kana rupana itu muslim. Wa khalqatihi jeung kana dedeganana itu muslim. Ita kana di mana-mana bukti itu muslim teh qasiron eta anu pendek. Au nakison atawa anu kurang li'aibin karena aya cacat minal uyubi tina pirang-pirang kacacadan. Fadhahiku mangka ari nyengserikeun min jami'i dzalika tina sakabehna madzkur eta dakhilun anu asup bisukhriyati dina ngaguguyonkeun. Almanhi anu dilarang naon anha itu al. Wa katmis syahadah jeung nyumputkeun persaksian. Qala ngadawuh sallallahu ta'ala Allah ta'ala wala taktumu syahadah. Wala taktumu jeung ulah nyumputkeun aranjeun kabeh asyhadata kana saksi. Wa man jeung sajalmana yaktumu anu nyumputkeun itu manha kana itu syahadah painahu dasanyana itu man asimun eta anu doraka naon qalbuhu hatena itu man. Aunisian Al-Qur'an berarti tadi ge awakat musyahadah. Aunisianul Quran atawa mopohokeun Al-Qur'an ay ba'da hifdhihi tegasna dina sabada katalarna itu Qur'an antuh riqalbin tina zahirna hate wayajibu di luar kepala maksudna wayajibu sareng wajib naon ayakuna yen kabuktian fi kulli masafatin eta tetep dina saban-saban masafah atana pilumaku adwiyin anu jauh naon jamaatun hiji golongan yafaduna anu apal atanapi anu katalar itu jamaah hukana itu Quran antuhri kolbin dina luarun hate afala gismaidahkan dalika kana itu wajib sasarkowi imam sarkowi watarku rodi salam jeung henteu ngajawab salam alwajibi anu wajib alaika ka anjeun bian waqa'a kulaika anjeun tumiba naun assalamu lapan assalamu alaika assalamu naun assalamu salam alaika ka anjeun wahdahu barina nyorangan anjeun bihilafima ku perbeda perkara idza waqa'a di mana-mana tumiba itu salam ala jama'atin ka hiji golongan farradu mangka ari ngajawabna salam hina idzin dina nalikana kitu eta fardhu kifayatin fardhu kifayah wa mislu radhi salam jeung eta pantarna ngajawab salam al jawabu ari ngajawab lil kitabi kana surat kala ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innal jawab al kitaba saesuna ari ngajawab kana surat eta haqqon haq karoddi salam saperti ngajawab salam. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana eta hadis saha At-Tabarani Imam Tabarani. Cekap kantun farun qala al-mutawali wallahu a'lamu bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.